sareng salah satu cewek anu buaya awewena guys. Eta nya bajuna tinggal guys, bajuna orang tua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panak deui sareng channel Dio KOG. Jadi di video ayeuna teh Dio teh mau Q&A gitu nya, tanya-tanya jawab gitu sareng salah satu cewek anu jadi si awewe teh cenah cek batur teh euy baong gitu, kabogohna teh loba gitu tah, terusan osok kitu gitu tah. Ah, da maksudna cikan ieu mah rek ditanya gitu, bener teh ieu teh gitu tah. Da soalna ulah-ulah jangan percaya dengan omongan orang lain sebelum emang manehna nu berkata nanti gitu tah. Jadi urang langsung we kana videona guys nya. Nama samaranana Neng Lastri eta nama samaranana guys nya. Halo. Tah guys, jadi ieu Neng Lastri teh sarombongan guys datangna euy ieu teh. Jadi tapi emang Neng Lastri ku abi rek di tanya-tanya tapi jawabnya ieu mah nu jujur gitu tah. Neng Lastri teh cek batur teh nya cenah seueur kabogohna gitu. Alah, tuh, tuh. Oh, da soalna batur teh nyararios Lastri teh baong seueur cenah kabogohna aya lebih ti 20. Itu soalnya anu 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 datang kabar anu ka studio ama anu geus kieu ama jujur sok apa adanya gitu tah. Lastri teh bener teh ieu kabogoh teh 10, oh teuing teh bisa 20. 30. Bener teh. Teu salah. Jadi kabogohna sabaraha tah nu bener? Nah, hiji tuh. Hiji. Hiji lah. Hiji ge mal teh. Hiji teh di ditu di dieu kitu. Eh, di kidul di kaler. Astagfirullahaladzim. Buaya awewena guys. Tah, next berarti lah sudah emang henteu nya tuh tah. Eta mah emang batur mah heueuh lah gitu, harap maklumnya. Emang ieu mah ceweknya sangat tegar gitu guys nya. Meskipun banyak yang menghina dan menghujat tapi emang bener strong gitu. Bener. Tah terusan. Berarti lah si teh teh henteu jomblo. Henteu. Henteu nya ada loba teh kabogohna. Loba. Ih, itu bener loba teh. Henteu, henteu, henteu loba. Ya hiji cing saha ngaran kabogohna. Eh. Di skip ah. Sok disensor saha. Engke kan bakal disadatit bakal gitu. Sok saha kabogohna? Gun Gun Gunawan. Oh, Agun Gun. Halusnya. Tah terusan aya deui Lastri kieu nya. Cenah Lastri teh cenah salian ti loba kabogohna. Lastri teh sok ameng wae satebi osok osok kitu tah. Kitu kitu kieu. Heuh nya mah kitu nya. Kitu kinaon. Nya minum gitu. Minum ale-ale. Heuh, maksudnya minum alkohol gitu bener eta teh. Henteu lah tara. Eta nya bajuna tinggal guys, bajuna orang tua. Ah, ieu mah kan cuma baju. Jadi emang enggak gitu. Da Lastri teh tetanggi abi bager. Jawara ieu teh tukang silat guys. Terusan next pertanyaanna, Ari Lastri punya musuh teu? Teu. Musuhna pan nya pasti atuh punya meureun. Henteu henteu musuh atau bersaing atau beban hidup atau kumaha maksudna tah? Ah, kitu teh we lah. Misalkan sok sekolah teh urang mah euy kaelehkeun pinter ku anu misalkan gitu, atau di sekolah atau di bidang naon wae aya teu tah? Nya aya-aya wae sih. Aya kabogoh Lastri sok loba nu ngadeukeutan teu? Duka atuh kalau sok meureun. Tapi diantep we. Henteu lah, mun kapanggih mah moal diantep. Di kumaha? Ih galaknya. Di kumaha ya? Dipecat nakakana. Astaga. Tah gitu guys, cikan sok Lastri rek nanya moal ka. Nanya-nanya bingung. Sok nanya naon we bebas dijawab yeuh. Jadi ya teh pengen punya istri berapa? Berapa naon? Berapa? Oh, berapa istri gitu? Berapa istri? Atuh da mah kan tipikal cowok anu setia. Jadi cukup we atuh istri mah opat. Huh? Nah, maksudnya hiji we gitu, tapi hiji tapi serasa empat. Maksudnya serasa empat ya kieu nya. Ya ibu yang sangat beribu gitu. Pokoknya mah anu jiga mamah pisan gitu tah. Soleha bager apa adanya, tidak banyak neko-neko. Dan emang cowok mah tipikalnya kebanyakan gitu. Heuh geulis oge sih. Gitu nu geulis.